Ber. Emang we teh? Mana boga kenalan awewe teu? Kenalan awewe. Heuh, celaka. Yo, aya aya euy. Tapi randa kan bae. Kemae lah randa ge. Penting mah boga kabogo. Oh, kan bae randa aslina ya. Aslina. Oh, tuh da kudu aya buruhan naon teh aya kieu anu. Heuh, maneh mah kanu kitu wae we. Oh, atuh meh mulus ka itu. Nah, duitkeun wae ka babaturan teh. Nah, saya teh di pura-pura atuh. Oh, murah. Ah, 2000. Oh, teh goblok gede duit aing. Ah, sia mah awewe hayang lain mere 2000. Oh, masa isuk kurang dibejakeun ka awena lah. Heuh. Maneh bohong maneh. Pokona isuk maneh ketemuan pokona mah. Kieu lah pokona maneh heuh. Heeh. Oh. Tungguan. Heeh. Ini kan lah orang ke warung heula. Sugan we hasil awewe teh si Asber teh. Itu juga si Asber. Ber. Ber, ber. Eh, lain. Kumaha awewe teh aya? Aya euy. Kumaha? Heeh, kurang teh geus diomongkeun nya. Aya awewe teh itu pernah ngomong di buruanana cenah engke teh mun eta pameget. Ta eta cenah namina Adai cenah kitu. Ai ngaran awewena saha? Ngaranna teh Imas. Imas. Heeh. Oh. Sampeurkeun we kumaha nya? Heeh. Heeh. Cenah aya duit deui mah. Aban we duit sih. Ya jaman udut atuh ya urang tuka duit. Ngaduitkeun we babaturan. Sia teh mah 1000 sih. Mah kana naon 1000. Eueuh teu boga deui urang. Ah, sia mah kere gawe hayang. Geus ah, ayo ge. Oh, itu Ranat ya teh. Pakai kacamata heula meh gaya. Neng. Teh Imasnya. Mohon. Teh Imas. Kah? Ya abi ada ya nu saur Asber teh ya. Oh, mohon. Nepangkeun atuh. Mangga. Alah nih sengit kieu. Eh, teh Bang. Imas. Kah? Kersa teh jadi kabogo abi. Kersa atuh aa. Aslina. Aslina aa. Teh naon malik wae ka ditu ka dieu teh malikna. Dieu teh teh malikna. Dahar si Adai, awe jadi-jadian tah. Yang maneh mere. Astagfirullahaladzim, siluman monyet. Ah, leres bogoh kan nih. Oh no. Ya kunaon urang saeuting papanggih jeung siluman monyet. Iya teh. Bade ka mana? Ah, iya. Apa bogoh ka neng? Teh.